pasangan ringkah. Badan jeung poek jeung kuringna kudu aya jeung pati. Urang geus siap ringkah papasangan dua malam kemuliaan. Seperti kecap belas jeung asina langgeng kabanding jadi hiji. Seperti pacar laki-laki ilahi hablillah insan jeung insan hablum minallah insan jeung Allah. Pun kitu deui dari kang kamanusiaan aya asih jeung birahi aya rasa dunia panjang mangsa. Pangkup bae di sadayana bal kasih bagian haturan wilujeng sumping. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, rusuh-rusuh bae kalem wae kalem. Duka dukuh duka rambutan ieu teh. Ari kitu tangkal nanam ditunduhan. Nya. Duka dunuh duka nunutan. Heuh. Penting geus dangdutan. Ya salam launa. Sekali deui nya. Sekali deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Dua. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ya wa harama syifa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Merokok siapa? Ngomong bola si mata. Lain eueuh tekok wajero gitu. Wargi nu sami hadir mitra pamirsa nu sami lengah. Nu jauh ti jundukna eta nu akang ti datangna. Kiwan teu boga wanci. Urang susut di puuna, urang kuat di akarna. Tawis jang bagia kehormatan kawa kasih kasih si ganteng kalem ganteng kalem teh ieu. Saha teh lah. Cep Anggi Milyana gitu deh. Putra winitan di panasnya Bapak Irfan Milyana kali Ibu saya. Aduh, mohon. Alhamdulillah namanya pisan parantos tahu prengse di istenan parantosan nurutkeun agama nya pisan nurutkeun negara. Alah, ka saha teh awan? Ka awewena. Saha apa ka awewena? Awewena teh nyaeta budakna kita Aceh. Eta Ning Sri Rahayu. Nya. Putra munggaran di panasnya Bapak Aceh SPD. Kali Ibu, kali Ibu Iin Kaniasi SIP. Ya. Tukang apa? Tukang sarjana. Tukang sarjana. Urang ngaloyo ya. Ngaloyo panas. Urang mapakeun si kasep. Mapak jeung mapakeun. Ijo dewa. Ijo dewa. Ya, musik kan? Musik ya. Bang Andri di atas di panggung Bang Andri. Kenapa Bang? Dah jadi udah juri. Padahal mah urang geus nyaho juri namanya nyekel payung itu kan. Ah, tukang payung milu heureuy. Aduh, Saha? Ieu setan. Ignore euy, sakieu ku majikan aing ngilu euy. Heuh da. Aing hek geus geus badami aing teh si indung si Firman aing geus badami. Dasar balanyang-balanyang. Hek tungguan aing atuh goblok salaki teh. Can beres tur dikutang keur naik. Pakai modal Bang. Heeh. Aing nya teh rek masih ngelakeun. Harga dia nepungan Pak Acep. Pak Lain maksud urang teh ning sakita satujuan nya nya. Ari maneh rek ka Pak Acep, Heeh. ai aing mah rek ka indung si Firman. Heeh, da ibu ini geus ngijinan cenah Pak Acep ka aing. Aduh, Urang-urang heureuy. Ya. Ayo maneh teu ngadenge tadi bahasa udang isuk. Naon? Bahasa bae udang dianggir. Tos naon dianggir? Eta bentuk kalau eta maneh. Naon? Teu eungapnya maneh. Tapi naon pake eungap? Pan aing teh ka maneh teh ngomong geuningan. Heuh. Ceng teh Yayang. Aduh, romantis. Sia antosan di imah. Aduh, siapa tak kitu aing mimpi Yayang aya sia. Ya. Ceng teh kami rek ulin ka Gandek. Heeh. Rek naon? Rek milu pangantenan ceng teh kitu. Aing mana jotol nyang ka dieu sia teh boga duit di mana tadi leumpang. Hah? Ojek. Aing mah kamere. Tidak. Di budak ngora. Waduh, ada wahyu. Heeh, ya. Lain rumah aing siap-siap utang. Siap-siap siap. Ayo mana si apa? Mungkin ngalate bolai. Ganteng. Ya mana bolai? Baju pangseng jual Ayo bolai teh teu cios. Teu jadi. Aduh, ayo. Bapak si Firman mau masalah ya. Bejakeun ka Mang Bahot. Ayo urang mah bolai manehna keputing balik di imah pasti. Babukan. Blekok heula. Blekok. Ayo make blekok. Atuh susah mah hitungan ih. Vitamin. Sok. Blekok heeh. Alah. Naon ieu? Alah. Blekok blekok. Lain kusungut atuh naon Pak? Gegeran. Era era Aceh. Ya, Jang Firman, Jang Firman, Jang Firman, hei Jang Firman. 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 Pokoknya make blekok. Sing sabar kasetnya. Boga bapak udah gitu. Da aing nyawa geus goream jadi babaturan ge. Tong kusungut gitu. Bang jebok, bang jebok, bang Bang engku. Ayo, ayo. Mama sok horeakan geus kita. Rek balik ke mama. Sok pusing. Mama sok paling kesel mama raka bukan hari itu teh. Biar pisan. Ayo mah kada rarasan. Balik aing. Naon? Tapi perasaan lain poho deui inget Haji Mumu peuting teh. Oke baguhan deui. Mana liang mah? Yo, yo. Maneh mah berehan teuing saha nu menta dibere namanya. Mana aku aing teh Haji Mumu teh maksa ka mah. Kacang teh dua. Wah, ai kenai bubunangan pakai bae dua heuh. Udah sama gitu. Ari aing teh hasil dicarekan. Ari aing Pokokna mah pokokna mah euy mah sampurna mil gitu. Heeh, tenang. Aya ke ti papa itu besan. Hitung-hitung ngalisingkeun sia we. Kalau emang aing ke motor Bahro. 10 ah. Sadar. Anu ieu nya. Naon panjang badan. Panjang badan ya. Panjang naonana. Tuh siapa? Panjang badak gitu. Panjang naon? Itu semua pikiran teh. Panjang badak, Panjang naonana sia? Panjang badak. Oh, panjang. Panjang jempolna. Ari badak. Badak kulitna. Oh, bisi salah pok. Kada gerak kita beungeut. Mana beungeut pada iso panjang itu beungeut jeung liang tai. Setan. Heeh. Kada ceuli geula. Mana? Badak pilih lain kanyut. Hareupeun ditarik. Heeh. Ayo ah. Sakit. Alah. Heeh, kelakuan lain kelakuan aki sia ari pemanasan 3 jam aing 3 menit. Sosok jadi. Rasa satu tuh kali aduh lah mau ngasah tong lobat teuing aduh. Bang parancan heula. Parancan heula tiuk di dinya sia sing bener. Eta kasalaki menika eueuh tata kudu.